Ada di Madarinya, ayo lagi dong ke sini. Ayah Restu, Mama Restu, jalan-jalan. Ayah Restu, jalan-jalan. Mama Naura. Ayah Restu, Mama Restu, jalan. Mama Agung, Mama Agung. Mama Restu, ayo dong sini. Ayah, jalan. Mama Restu, Ayah Restu. Alah dulu. Dube bende, be bende, aru ayena. Batak mineng, batak mineng, sagalanya. Mun keur kaseh, batak mineng, kulu cena, ala baja. Mun keur sono, minengku, kasaredehna. Dube bende, be bende, anu ayena. Adodi. Matak mineng, matak mineng, sagalanya. Unker seri, matak mineng, kulucun apa aja. Apa narastu? Unker baut, mineng ku goreng patut. Nah, adoni, oh. Resepku goreng adatna. Apa aja? Sok mawak karep sorangan, apa aja? Anu ayeuna papa hajat deui matak mineng sagalan apa narestu mun keur seri matak mineng kulujuna apa narestu deui mun keur baeut mineng ku goreng apa tutna ayo masih papa hajat. Bapak Hajar, Mama Naura, Ayah Naura, Ayah Naura, Ayah Naura, Ayo Mama Naura, Ayah Naura, Ayah Restu, Bapak Ayah, Kak, Ibu Bos, Dube bende, be bende, anu ayena, Eta patak mine, bisa jalana, Ayah Naura. Gersono matak nideng dulu cuna ala ayar yan bunter galak kakak bogon ayah towi ayah towi bebende anu ayena selesai matak nideng matak nideng ayah Naura ayah bagi sini ayah Naura mama Naura bunker seri matak nideng sono minangku ngajak bobo na rasa ku goreng adat na sok mawak karep sorangan apa hajatan wangir hajat rasa ku sae adat na mon gajihan loba pisan pamentan bebene anu ayeuna matak nineng matak nineng sagalana Mama Agung seuri matak nineng kulujuna mun keur baeut nineng ku goreng patutna halo yo
bona mama resepku saya ada mana Rian oh pakai nyokacang teuing sok mana Rian karam sorangan mana Rian bagi mak bapak aja mana Rian resepku mana Rian anu ayeuna mana Rian mata nina bapak haja nina sagalana mama mama mun keur seuri mata nina kulucuna sala atuh mun keur baeuh nina ku goreng empat mama ayo Pak Artis